Cinutung kemarin masa bulan kan baru kan aing ngamen mah kemudian maparan mesti maparin pengasaban aya alhamdulillah reus pisan pergi rupina anu katawis tahun per tahun teh nya Bandung TV gitu bagus tapi ayeuna aya channel sanes anu sami rupina naon ngokolakeun budaya Sunda oge ngiring reus namun rupina kanggo di Jawa Barat mah jati diri Pasundan teh anu pendidikan budaya nu karos mah masih eksis teh Bandung di ayeuna teh karasan nu ngagarap mah teu acan namun kamari ngarengsekeun kontrak anu terbengkaleng di Seungit Kemang name Pancasihan dan eta anu edar. Alhamdulillah rupina seueur pisan naon mekar-mekar naon artis-artis anu name lengkap adi-adi urang sadayana. Alhamdulillah rupina masih seueur gitu nya anu dikacinta kana kesenian Sunda ieu. Anu mudah-mudahan naon rupi naon karya barudak sing langkung berkonsep bagi anu awis teh konsep bagitanya hari bahan-bahan mah sararain sip berang maju kawah papatan nu koneng tempat narega ngageter jangan ngagupaya pancing kerwasiatan sakitu sigana bae baraya tong hilap kontak artis Sunda